wabarakatuh. Alhamdulillah, syukranallahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Lalu dipayun beribadah sehatur kenuhun ka pangarsa mukarom pun guru jadi ya dan upami di ya silakan mah guru sekaligus sahabat itu ya sahabat di Kapungkur 2007 ya. Termasuk sareng pamanah Kang Haji Solihin ya, perjuangan di nol Kapungkur ya. Alhamdulillah ayeuna biasa ngumpul deui, tapi alhamdulillah selama ieu pribados untuk pegat entah dina komunikasi silaturahmina sareng pesantren Darul Irfan. Wae sakitu bapak-bapak sadayana ngahaturkeun nuhun pribados anu parantos nyempatkeun waktosna ngantosan tadi pamintanya rada kesal gitu. Kalaresan mereka rada macet di Bandung. Gitu. Dan dalam hal ini orang gado-gadonya dabi resep sambal, resep roti gitu. Bahasanya dicampur. Mau di Jawa resep campur Jawa gitu. Gitu. Alhamdulillah dalam kesempatan ini kebetulan Allah menakdirkan kepada saya untuk terjun kembali di dunia bisnis marketing, marketing deh, tukang dagang lah gitunya. Dan upami disebutkan owner mah kirang pas abdi teh pas nama sebatkeun sales we lah da tukang dagang gitu. Alhamdulillah rotama ieu salah sawiosna produk anu didukung ku guru mursyid urang sadayana Abah Habib Lutfi bin Yahya. Beliau memberikan warisan nama rotama. Biasa ari orang sepertos gitu mah pasti mengandung arti makna nu luar biasa gitunya. Ari Surabdi mah karena orang Tasik, pabrikna di Tasik, terutama Teoro ke Tasikmalaya gitu. Begitu dengar bisik-bisik dari di para habaib di Pekalongan waktu nuju rutinan kadesan pribados setiap malam Jumat Kliwon masih teras sareng Abah ngaos gitu. Ayo nyarioskeun cenah rotama teh roti tahlil manakib. Aduh pas pisan sing teh jadi kebiasaan pribados. Gayung bersambut lah. Anu kaduana aya amanat. Pas kebetulan sinkron sareng keinginan abdi nyaeta merealisasikan dana fisabilillah. Ari Abah mah pesannya cuma gini, tolong kembangkan, jalankan ini perusahaan yang punya santri Abah, tapi ada satu permintaan Abah, jangan lupakan sesama. Hanya gitu unggul pesanan. Akhirnya diaplikasikan ke pribados sareng Kang Haji Usep selaku owner utama dari PR Makmur. Akhirnya diaplikasikan ke PT Dwi Sukma Mitra Rotama. Alhamdulillah pribados menjabat sebagai komisaris. Ari praktek kerja nama bagian sales gitu aja, bagian ngecek kemana-mana lah gitu. Nah, alhamdulillah apa yang menjadi instruksi dari Abah Habib Lutfi yaitu jangan melupakan sesama diaplikasikan ke pribados. Bagaimana caranya 200 rupiah dari perbungkus harus tersalurkan ke pondok pesantren, majelis taklim, yatim piatu, fakir miskin. Dengan harapan orang teh henteu sia-sia setiap hari meser rokok resep. Upami CF meser deui nya. Kenging naon tah selama ini? Kenging buntung. Terus sabaraha tahun ngarokok. Terus upami ngabahas tentang masalah bab sedekah jariah bangsa. Biasana mah urang emut teh upami nuju aya. Sareng nuju emut. Teh emut mah sareng teu aya komodenya bablas we lah gitu tah. Nah, akhirnya
terbentuklah satu buah sistem. Nah, ini sistem selalu saya gunakan, yang mana sistem ini dulu dikasih namanya kalasan ku pangersa, namanya Syirkah Mudorobah Ta'awuniyah. Diterapkan ku abdi di dia. Ta'awuniyahnya salah satunya tadi kita bisa secara tidak langsung dari setiap batang yang kita isap rokok ayan menetes Rp20 ke pondok pesantren majelis taklim kita 1 juta. Dangah aja mah hese. Beresnya. Hari itu maka olok rokok dan niatnya mah hasratnya orang hanya memenuhi kebutuhan merokok. Tiap hari seep meser deui. Selama ini kan kita cuma ngumpulkeun untungnya. Nah, minimal atuh baina bari ngumpulkeun pahala saperak 2 perak tah tina tiap batang teu karaos kitu nya. Dan alhamdulillah sudah terrealisasi di daerah-daerah anu perkembangan atos kenceng kalaresan di Purwakarta teu asan lami ya. Pribados nepangan ka beliau ge name kirang langkung sasasihan ya. Gitu. Di daerah-daerah nusane salah sayosna di Jawa Tengah, alhamdulillah pembangunan pondok pesantren terus mulai berjalan, namina pesantren As-Samaun. Terus alhamdulillah sementawi saena terus ngagaduhan anak asuh yatim piatu 179 yatim piatu. Tempatna di gunung, perjalanan di Bandung sekitar 5 jam, daerah Cidaun, Cianjur Selatan. Dan upami dugi ka Cidaun, di Cidaun ka gunung nate jalan satapak kukurusukan mobil jadinya kirang langkung masih 2 jam perjalanan. Kenapa abdi membidik kadinya kalaresan eta jangkauan dari pemerintah, jangkauan dari para donatur tebih janten kirang kaperhatoskeun. Ku mendapatkan informasi dari para kiai setempat, alhamdulillah tiasa didongkapan silaturahmi. Dan alhamdulillah ayeuna tos janten murang kali asuh rotama. Ti saha ieu wasilahna ti akang-akang sadayana anu ngarokona tos ngalih ka rotama. Gitu. Janten urang mah ngarokok mah upami teu tiasa liren mah nya terase ngarokok. Cuman kumaha carana tanpa menghentikan merokok kita bisa lebih efisien. Salah satunya bisa secara tidak langsung beramal soleh terus. Yang kedua, menghemat pengeluaran. Yang ketiga, merubah pengeluaran menjadi penghasilan. Menghemat pengeluaran di mana? Ayeuna rokok di warung terus terang sadayana, samirah-mirahna rokok di warung pasti di atas 15 ribuannya. Gitu. Nah, kemudian anu kelas-kelasna nanti merek 2 kilo opat kali itu terus nyebrang di 20.000 gitu. Anu kaduana owner nage teu apal urang mana saterang abdi aya nu gaduna teh sahamna teh luar negeri orang Yahudi. Setidakna ari kepercayaan beda jeung urang mah meureun dina sedekahna ge ka mana manehna buat teuing ka Israel buat teuing ka mana nya. Anu ngarokona saha? Urang. Tah, ya nama sanes sepeda kudu karotama. Cuman upami tiasa mah karotamanya kudu gitu. Nah, kenapa demikian? Supaya hiji orang nanti selain tidak bisa menghentikan kebiasaan eta minimal lebih terarahkan dirinya. Lebih banyak manfaat bagi sesama. Jadi pertama bisa menghemat pengeluaran. Kenapa? Karena mendapatkan harga yang harusnya ieu upami tos jatuhna ka rokona ka warung-warung, ieu pasti di atas 25.000 upami tos jatuhna ka warung. Karena bapak-bapak berhubungan langsung sareng perusahaan, ya otomatis bapak-bapak kengingna harga pabrik. Terus mungkin mun warung nararoskeun kumaha? Moal ngirim abdi mah ka warung-warung mah, moal ngintunan sampai ka irah oge. Terus saha engke bade ngisian ka warung mangga akang-akang sadayana. Di saat rotama rame di Cipeuneuh di mana-mana, ngararokona tos rotama, tukang warung teh nararoskeun eta rokok eta mun diasap rame cenah pabeuli ti mana eta? Ece rek balanya da pasti kitunya.
Oh coba di balanya utama sok atuh ti abdi di pasihan di abdi pangos mira karasan abdi supplier. Betul supplier? Betul. Kenapa? Karena bapak-bapak berhubungan langsung sareng pabrik. Sok ngahaja-haja bapak hoyong kenging harga rokok langsung di pabrik kedah gaduh modal sabaraha. Kinten-kintenna. Mau cek hapus 1 miliar 2 miliar tuh. Hoyong kenging harga langsung di pabrik. Nah, di sini kita bisa dengan modal kecil kita bisa memposisikan diri seolah-olah kita punya modal besar mendapatkan harga barang langsung dari produsen. Bukan di warung di grosir sane. Kayak pamit di grosir kene mah tuh pacibit-cibit lutungnya. Gitu, numpuk aja tuh ka urang jadi mahal rokokna gitu. Tah, ya mah upami di rokok punya lira jadi menghematna sabaraha 50 hingga 100% tah. 100% itu mah pada model pada sep mah ieu Kang Ocoy lebih bokena disebatna. Anjeunna mah tos gratis ngarokona. Naon mah anjeunna mah hiji satokis, nu kadua ayeuna tos kenging jabatan supervisor. Supervisor teh teu kedah ngantor di dadasi, nganggo sarung we kikituan ka mana-mana. Cekak nu penting pada gajihna sanes ngantorna leres. Nah gitu terus teh zaman ayeuna ngantor di dadasi. Baheula mamun. Gitu terus teh aneh lah ayeuna mah. Anehna naon ayeuna mah supervisor manajer teh di sarung lengkapna ka majelis talim. Kan sayanya gitu. Nah, menghemat pengeluarannya seperti itu. Nu kadua merubah pengeluaran eta menjadi penghasilan. Selama ini kan mutlak pengeluarannya. Mutlak. Meser pagi, sore seep, meser deui ka ngomongi. Terus jeung kitu terus hitung sok sasasi sabaraha, 2 bungkus sadinten. 60 bungkus eta 6 slok tah sabaraha pamisa taun teh mah ditaroskeun mah tos umur teh acan teu acan da teu acan ka pedag ari udud ka beuli 2 bungkus sapoe cenah. Kan gitu. Padahal eta mun dianggo umroh cakap kan tahu dia nya. Tah ayeuna mah peluangna kieu Bapak-bapak sadayana. Ngarokot teu tiasa eureun, tong eureun. Lanjutkan. Kenapa? Karena tanpa menghentikan merokok, biasa nabung kamu umroh. Insya Allah. Ya. Kenapa? Karena bapak-bapak hanya baru bergabung saja di PT Dwi Sukma Mitra Rotama diwadahi namina komunitas koper. Naon koper teh sanes wadakat baju. Komunitas penikmat Rotama. Koper teh. Diwadahi ku koper, bergabung di koper. Belum melakukan apa-apa, cukup dengan kita belanja, contoh meser 1 slok kenging voucher cashback tabungan dari sebungkus Rp490 kali 10 4.800 nabung tak? Kebutuhan pribadi we unggul terus setiap hari kita habis beli lagi simpan deui gosok masukkeun kana handphone. Ayeuna mah teh kedah dikekeuk atosna dilebetkeun kana handphone suatu saat peryogi tarik kana rekening gitu. Itu belum melakukan apa-apa baru kita beralih merokok. Jadi gak usah berbicara ke orang lain dulu, lamun sendiri belum beralihnya gitu. Jadi istilah bahasa premana mah ulah bermental calo cenah. Ari ka Batur, Bandungan, Garut, manehna mah ngajedog di terminal. Ya. Gitu kan calo gitu. Jantan dikawitan heula ku urang sadayana. Nah, beralih merokok ke Rotama dirasakan dan semuanya juga enak karena terbiasa. Ya. Sadayana rokok. Begitu abdi terjun ke dunia racik rokok, ternyata rokok mah enggak ada yang enak. Yang enak itu yang terbiasa kita isap. Terus. Jadi upami aya nu rada olo-olo, tapi mah biasana ieu hargana 25.000. Heueuh da kabeuli keneh. Giliran teh kabeuli mah harga 5.000 disedot. Ya, berarti eta mah faktor ekonomi keuangan dompet. Ya. Jadi bukan masalah ego gitu. Nah, adapun di masalah rasa, insya Allah
Murah bukan berarti murahan, murah hanya karena bapak-bapak berhubungan langsung sareng pabrik. Murah nanti sih karena murahan sanes. Karena bapak-bapak harganya dapat langsung dari pabriknya, otomatis murah. Lamun betul ka agen, ku agen teh di markup, di agen teh ka grosir, di markup deui ku grosir, di grosir teh ka warung, di markup deui ku warung, jatuna ka urang jadi mahal. Nah, ini murah karena langsung di pabrik. Artinya kita lah yang punya peluang nanti di saat rame di dieu mangga isian grosir warung ku bapak-bapak. Sajacan rame ulah waka. Kumaha carana? Perbanyak heula perokok. Sekeliling orang kan arah rudutnya. Ya minimal wati-wati heula urang sekeliling teh gigireun, pangkereun, payuneun. Terus engke teh talepa sobat nyamuk gitu. Rame we begitu rame keun antep warung cenah koceakan yang urang. Kan gitu. Da ayeuna mah pasti jual mahal warung ge. Ah cenah sieun teh anu meser kan kitu nya. Da teh terangeun. Gitu. Jadi strategina dibalik. Sentuh heula ke perokok, di perokok baru nanti ke penjual. Supaya apa? Supaya kita mendapat kedapatan peluang usahana. Kumaha cenah ieu peluang usahana? Tadi saudara abdi upami hoyong kenging harga langsung di pabrik kedah gaduh modal miliaran. Di PT Bisuk mah mitra Rotama mah teu kedah. Cik ari kinten-kinten aku modal 200.000 upami muka usaha orang usaha naon dah? Cilok. Macam katanggungan lagi saudara. Nu teu tanggung eta oge. Dengan kuroda mah meuli gilining na unggul mah 200.000. Gitu. Jadi ayeuna strategina kieu. Bapak-bapak di dieu meriokeun modal dengan hanya 200.000 rupiah. Eta oge hitung-hitung meser rokok saminggueun kira-kira. Salam deh. Salam. Anggap we meser rokok saminggueun ayeuna disakalikeun tapi urang kenging peluang usahana. Gitu. Peluang usahana seperti kumaha? Ayeuna mah da akang ge nah ujung-ujung ngadukung udud gente cenah. Kan gitu. Da insyaallah akang ge resepkeun ari kana artosna mah. Ya gitu ya. Atuh teh dan botak teh dicarekna di calang sisir. Gitu. Terusnya. Nah gitu. Dan kalau bapak-bapak sadayana insyaallah ieu abdi sangat hati-hati belajar dari pengalaman terus berkecimpung di dunia marketing, akhirnya sedikit-sedikit diperbaiki untuk mencapai tahap sempurna. Bagaimana orang dia bisa menjalankan usaha anu berkah, anu syariah menurut agama orang gitu. Yaitu pertama akad jual belina jelas, uang anu dikeluarkan sesuai dengan barang yang kita terima. Terus alhasil bapak henteu ngalakukeun naon-naon oge moal rugal naon da meuli udud. Da udud mesti dikan tiap hari jadi pesernya. Tah gitu. Jadi akad heula di awal. Bilih aya pertaruh sampe ke cenah mun abi teu bisa naon cenah. Ku daftare hungkul rugi atuh. Nah gitu. Insyaallah moal aya rugal. Ya. Moal aya rugal karena abdi punten pangsa abi ngadeg nya. Janten Pak Guru heula ya. Ya sambil ngerokok itu ya? Mana? Dasarnya dia sedoten rokok. Betul bangsanya. Lumayan babi. Kurang kuliah deui. Tuan. Herbal sok mangan. Dicobi. Ka ditu kan gitu. Jadi modal nanti sabaraha cenah? 200.000 ka botan teh 200.000. Insyaallah teh nya kira 200.000 teh tiasa urang kenging rokok pendaftaran. Politik. Aya anu hideung. Aya naon? Aya. Nah, ieu aya namina rokok sipulen. Orang Sunda. Tapi di Jawa ge pulen mah nyepulen sami nya.
hijau ge. Sipulen namina. Kenapa sipulen? Seueur anu nyedot maki isna pulen tos dijantenkeun nami pulen. Ya aya aksa. Dukana untuk aksa mah harusna ya. Daftar 200.000 pilih salah satu bade rokok ieu dengan 200.000. Bukan berarti harga rokokna 200.000, dah harga rokokna mah mung 100.000. Hanya paket membeli lapak usaha kita cukup dengan modal 200.000 di pasihan saslop kamu tester gitu. Dan tadi cenah icalan diango icalan cilok mah 200.000 teu cekap nanaonnya. Dipakai ieu mah insyaallah cekap. Dengan modal 200.000 gabung ka mana ieu teh? Ka koper. Komunitas penikmat rotama. Buka dina handphone kayaknya kewe tos di bumi. www.gardukita.com. Naon gardukita.com? Ganti rokok dapat uang kita. Doa dia insya Allah pindah rokok jadi penghasilan dengan modal 200.000 rupiah ya. Selanjutnya Anda sudah resmi sebagai agen partner Dwi Sukma Mitra Rotama, di mana Anda berhak mendapatkan harga langsung dari kami, seharga dari kami yaitu 100.000 rupiah. Selanjutnya eta oge di pasihan pucer tabungan. Beli satu slop dapat voucher cashback. Digosok masukkan kana handphone, antepkeun saldona sina ngumpul tos aya saumroheun nemetari. Ya, ngarokonan delirenya. Umrohna tiasa insyaallah. Amin. Nah, jadi belum melakukan apa-apa, kita baru bergabung, kita sudah punya hak sebagai agen Rotama dengan mendapatkan cashback belanja pribadi sebesar 4.900 namina user. Arek bergabung namina user. Dapat berapa cashbacknya? 4.900 per slot yang kita beli. Jadi upami diical kabatur harga modal oke, orang terus kenging untung gitu. Tapi diusahakan kalau belum member jangan menjual harga member. Jualah harga konsumen seperti pada umumnya warung. Harga konsumen antara 12-13 per bungkus. Lamun kurang diical 12 berarti tina saslop kurang terus kenging untung sabaraha? 20.000 tah dari jualan hungkul. Belum dapat cashback. Ya. Terus yang kedua kumaha cenah mun rekan abdi tah ayeuna sesama alumni atanapi saudara abdi hoyong ngiringan janten agen koper. Urang kenging naon ya. Manehna ngarokok, urang kenging, manehna udud, urang lain cuman kahasupan hungkul, kacretan unggul. Gitu. Jadi kenapa di sini targetnya menciptakan dulu para perokok, mengajak mereka dulu beralih merokok ke Rotama supaya di saat mereka rokok urang kacretan. Gitu. Gaduh rerencangan teh 5 orang nu ngarokok. Berarti lamun saukur 5 orang nyari 5 orang perokok enteng pisan ya. Dan harusnya kayak 5 moal 1.000 sama 100 gitu. Faktanya ayeuna ngumpul dia sadayana ngumpul gitu tanya. Nah gitu. Nah, kalau kita di sini mengajak orang untuk beralih merokok, kita di sini sebagai user dulu, contoh kita bikin simulasi si A. Ya kan ajengan ya. Gaduh santri. Kantenan ayeuna di birokrasi, gaduh teman-teman pejabat. Alihkan 5 orang saja sinapinah ngarokona ka Rotama. Tujuanana naon? Bantuan ya yatim piatu, fakir miskin, pondok pesantren, peperihan nyumang tara gitu atuh udud-udud nu pinah. Ya. Udud pinah sareng nyumang pesantren kan gitu. Nah, 5 orang saja. Terus ajengan kenging naon? Pertama bakal kenging komisi iklan. Ya, komisi iklan 18 keturunan. Dari keturunan pertama dapat Rp25.000.
kali 5 berarti tah. Berarti 125.000. Tas modal matunya. Pas kenging rokok tadi daftar teh saslo. Ya, tas modalnya. Selanjutnya supaya orang bisa menikmati dari bawah di saat mereka beli rokok, di saat mereka arudud, yang di bawah udud, orang kebagian kumaha carana. Bentuk di bawah kita ada 30 orang minimal. Contoh, di saat yang 5 orang ini masing-masing mengalihkan 5 orang perokok bergabung di koper, berarti sabaraha? 25. Maka si A dia masih kebagian 5.000 rupiah kali 25, 125.000 dewa eta gitu. Secara otomatis sistem akan membaca lo gini 30, maka si A ini otomatis naik peringkat menjadi reseller. Reseller keuntungannya apa? Setiap kali belanja pribadi dia dapat voucher cashback. Yang kedua, setiap yang 30 orang ini belanja, dia gosok kartunya, dimasukkan ke akun masing-masing, si reseller ieu kebagian dari satu voucher 3.500 per slot. Enak gak? Enak, batur nu udud urang kebagian. Anu ududna rugi teu? Henteu. Gitu. Jadi ieu mah bahagia di atas kenikmatan orang lain. Terus apa nu ududna nikmat? Ya. Urang bahagia anu di luhur. Gara-gara maneh udud urang ngeunah. Ya kan gitu. Betul? Nah, gitu. Jadi dengan posisi reseller kita sudah bisa menikmati dari orang yang di bawah kita di saat mereka belanja. Ayeuna kantun dietang weh, akang-akang upami setiap orang ayeuna tiap hari ibaratna berangkat kerja mawa we saslop tiap hari teh. Teman-teman teh ararudud pastinya. Jual dedet kare rencangan mah pertama madaka dituna mah bakal mudag-mudag deui tibalik. Kenapa? Udah menghabiskan satu bungkus, di lidahnya sudah berubah, besoknya dia akan nanya lagi, mana rokok kamari? Pasti gitu. Terus naon sababna? Murah. Murah jeung enak. Simpulan teh. Simpulan. Nah, jadi tanpa mengganggu aktivitas kita tiap hari, usahakan setiap berangkat kerja mawa satu slop. Jual keteng sabungkus. Lumayan tah kenging tabungan 4.800. Tina penjualan langsung. Nah penginten kenging 20.000 nya. Kanggo ngabensinan motor mah lumayan tah moal minta ka inung budak. Terusnya. Di jalan rokok unggul. Nah, belum lagi kalau yang di bawah ini mereka melakukan hal yang sama. Sok mangga etang 30 orang sehari menjual satu slop. Entah jual dedet kumaha karekan-rekan gitunya 10 bungkus. Keset tinggi cal 10 bungkus. Lumayan sih. Kalau aya nu nolak rokok mah dibere mah. Tapi biasa we dipancing heula ku sabatang boleh gratis sabungkus kayak heula bayar kan itu. Ya. Insyaallah rokoknya tos kaanggo kalaresan di Purwakarta salah satu bestsellerna Pulen. Termasuk di Jawa Tengah bestsellerna Pulen. Kedua Rotama Herbal. Pangaosna 185.000 satu slop untuk dijual 220.000 per slop atau 22.000 per bungkus. Jadi pamingeca langsung ge lumayan orang tos kenging tina sabungkus 350 perak. Gitu. 3.500 tina sabungkus. Nah. Oke. Selanjutnya ada keturunan ketiga di saat yang 25 orang ini masing-masing mengajak 5 orang beralih merokok bergabung di koper. Berarti seberapa? 125. Yang 25 orang ini otomatis masing-masing akan dapat ini. Yang ini akan dapat ini. Si A dapat 3.000 rupiah kali 125. Baru keturunan katilu, anak, incu, cicit,
cucut nya. Keturunan keempat yang 125 orang jika masing-masing mengalihkan 5 orang perokok berarti 625, maka si A masih kebagian Rp2.000 kali 625. Keturunan kelima sampai dengan 19, 19 duka naon jangan waring duka naon dah. Kebadotan. Duka babadotan. Kita masih kebagian Rp1.000 dari setiap orang yang daftar. Duka dikali sabaraha tah. Upami dikali ieu sok duplikasi 5, sok mangga etang kalkulator manual. Hasilna gitu nya. Hasilna. Nah, ini dari biaya iklan. Tidak termasuk dari biaya belanja ulang. Da daftar mah menang saslop saminggu ge habisnya. Lamun sehari 2 bungkus 5 dinten seet. Saat dinten 2 bungkus. Otomatis selanjutnya dia akan beli. Gitu. Belina supaya dapat cashback, dapat komisi, belinya per slop saminggueun 100.000. Pan kamari mameser teh 100.000 teh kur 4 bungkusan ya. Betul. Ayeuna mah 10 bungkusan dah. Biasa saminggueun. Plus dapat voucher cashback. Gosok simpen dah. Aya 50.000 langkung tarik kana rekening. Kumaha cenah aya 20.000 santiasa ditarik. Tiasa kumaha carana? Transfer ka batur tah saldo urang peser. Tarik biasa kan? Biasa, jadi tiasa transfer wallet saldo kirim dana ya. Kawas urang gaduh akun Oppo, akun GoPay nya. Tapi gaduh internet banking kan dipindahkeun angka unggul kan? Artosna di mana? Di bank. Ya, ya gitu. Artosna di mana? Di perusahaan abdi. Gitu. Mindahkeun angka mah tiasa. Pami hoyong nyarikeun artosna tarik ke perusahaan namina withdraw. Nah, upami tos kieu akang-akang sadayana berarti urang tos pensiun. Pensiun naon? Karena mereka ini tidak akan berhenti merokoknya kecuali maut yang memisahkan. Arek-arek budut. Maut budut. Hanya tos maut budut kene. Jadi secara otomatis orang pensiun. Kenapa? Karena orangnya tos banyak. Secara peringkat di sini setelah reseller itu ada supervisor. Nah, supervisor ya target menuju dikejar ku Ustadz Eldi tanya. Tos badenya, tos bade supervisornya. Amin. Maknya reseller naik per saminggu, teh saminggu-minggu acannya. Reseller na, ayeuna supervisor na anggap we tahun baru tah. Januari supervisor. Ya. Supervisor syaratnya kumaha? Ta'awuniyah dulu membantu yang di bawah menciptakan minimal 6 reseller. Ciptakan 6 orang di bawah kita punya penghasilan. Di saat 6 orang punya penghasilan dengan peringkat reseller, maka kita sebagai supervisor dapat gaji oge. Bahagia di atas kenikmatan. Ulah ieu marek naik jabatan, jigeuh heula nu lain turun si aing rek naik kan gitu biasa namanya. Betul. Ieu marek naik jabatan teh hayu naik heula. Itu bentuk ta'awuniyahna di sini. Supervisor berapa dapat keuntungan? Rp2.800 per slop dikali omset 6 reseller yang belanja. Satu reseller tadi sabaraha? Satu reseller 30 orang. 30 orang. Kalau 6 reseller 180. Supervisor ini sama dengan membawa 180 orang teh sa RT acan. Sa RT 180 orang? Langkungnya. Mau sa RT acan. 180 orang. Kita sudah jadi supervisor. Mangga dia tah. 180 orang, andai kata sehari menghabiskan satu slop, sok nu nyana handphone hitung kalkulatorna, urang diajar matematik. Ya. 180 orang, jika masing-masing dalam satu hari menghabiskan satu slop we. Untuk satu slop ge sabungkus ya tulah diudut sorangan. Ya. Upami hoyong katingali satu slop. Sabaraha sok? Berarti 180 slop. Sabaraha keuntunganana? 2.800. 2.800 kali 180 slop sabaraha? Anu eta?
Ayo. Da biasana mah kana artos mah rada hejo. Pintar langsung top chat. 504.000 tah sehari. 180 orang kalau menghabiskan satu slop sehari si SPP kagaji 500.000 langkung. Upami sasasi kali kena 30 pangresa. 12 juta. Aduh sul ada bieu mundur kita ngitung. Aduh. Lumayannya 15 juta tuh. Saha di dia nungkeng ya gaji 15 juta. DPRD. Sana ini dia emang DPRD aya. Ya. Ke aya. Hayang penghasilan 15 juta. Hoyong. Abi mah alim. Income-nya 1 miliar. Masuk akal nggak? Masuk. Engke mah masuk rekening dah. Amin. Kita masuk akal heula terus masuk akal namanya lebet rekening. Ya. Karena lamun teu masuk akal mah naon dikerjakeun leres teu? Gitu. Anu kaduana naon? Pabrikna caket di Tasikmalaya. Jawa Barat mah satu-satunya pabrik rokok. Sok aya di Jawa Barat. Teu aya nya? Cuman Tasikmalaya, upami Jawa Tengah, Jawa Timur, pabalata. Hampir sadayana mayoritas di ditu. Tapi ownerna rata-rata pemegang sahamna tos luar. Khususna rokok-rokok ternama. Ya. Ieu mah nu gaduhna insyaallah orang muslim targetna naon? Majelis taklim, pondok pesantren yang akan kita besarkan. Gitu. Insyaallah engke mah moal saemutna ka dieu teh pangarsa. Ya. Kan ari ti payeun mah jangan ya aya rezeki kakarek we. Nuju aya, sareng nuju emut. Anu bahaya mah keur aya teh emut tanya. Ari tos ku sistem kieu mah mau tidak mau da urang kudu tiap harinya. Di saat urang ngarokok tiap hari bapak-bapak di dieu insyaallah Darul Irfan sejahtera. Amin. Iya alumni sadaya. Kinten-kinten pada ngadukung nggak pondok? Sok urang hitung babarengan keluarkeun handphone. Urang ngetang ieu. Upami hoyong pondok pesantren ieu ageng. Abdi bagian ngawadahan, mewadahi, memfasilitasi akang-akang yang merealisasikan. Bade iraha wae dicairkeunana mangga sok. Kumaha carana? Ti ayeuna urang ngalih ngarokok etang sabungkus sadinten nu hadir aya sabaraha ieu? Aya 50. Insyaallah. 50 anggap. 50 we. 50 kali 200 rupiah alit sama dengan sabaraha? 100.000 100.000 10.000 masih alit 10.000 tapi sabar hari namanya sadinten nu hadir ieu unggul da moal cukup sabungkus dijamin sok iya nya 2 bungkus berarti 20.000 terus pasti Ngomong gratis mah tuh. 20.000 tah sadinten kali sasasi berarti kali 30 20.000 kali 30 600.000 sok ayeuna urang tos terrealisasi acan ka dieu 600.000 sasasi teu acan pada iraha ngawitan di ayeuna jadi kira-kira dengan 200.000 siap? Insyaallah inung budak naon ngadukung soalna naon peluangna bapana bakal gratis ududna engke mah moal mentaan wae ka inung budak aja nah, ya. Jadi kalau hanya hitungan ini 200 rupiah jangan melihat angkanya yang kecil tapi faktor pengkali kita satu hari habis berapa bungkus kali 1 bulan kali banyak orang kan sasapu ge bersih teh karena banyaknya. Coba aku salamar moal bersih. Dia ge sami moal jadi pasantren ari kursa urang manu ngaganti rokona cenah ku Ustaz El diunggul. Lila jadi nabinya. Tapi ku gotong royong insyaallah. Gitu. Teraskan ya, teraskan? Teraskan. Pas ngerek gabung ya. Pas gabung Pak. Pas. Insyaallah kapayuna abdi caket di Bandung urang rutinkeun sasasi sakali uleman ka dieu rekan-rekan. Siap, Pak. Ya. Mudah-mudahan aya rezekina urang bari ngaliwat teh biasa. Ya, biasa jengkol. Oh, namanya ge abdi CF sapiring jengkol. Jadi carana naon? Ajak we ngopi udud di dia urang ngopi udud gitulah. Ya.
Begitu terus dijelaskan makia insya Allahnya Allahnya. Oh. Gitu. Kalau Selanjutnya ada posisi manajer. nah eta manajer aduh. Manajer teh tidak harus ngantor, tidak harus pakai dasi, pakai celana kolor, pakai sarung, mau jingjing jujur, tenan naon. Kantor eta. Pegawaian abdi tah. Pagi damel naon, museup. Hobi naon, ngalah duit. Kan itunya. Manajer dapat keuntungan Rp2.100 dikali per slot ya. Dikali omset 8 supervisor. Tadi satu supervisor berapa orang? 180. Syarat manajer itu harus membantu yang di bawah minimal 8 orang sina jadi supervisor. Lamun dina jabatan teh lamun akang hoyong jantan bupati angkat heula 8 orang sina jara di camat kakarek akang jadi bupati. Asik gak mun gitu Kang? Asik. Ieu mah jadi bupati teh kan ngikuan heula batur kan? Kiri kanan tah. Sikut kiri. Ah ieu nu terangeun tah orang birokrasi tah. Selisih geungna gitu. Ya, tapi di sini untuk jadi manajer angkat yang di bawah kita supaya menjadi supervisor. Insya Allah berterima kasihnya luar biasa. Karena nah, cobian kayak ini bakal kerasa sistem tahuniahnya. Syirkahnya udah jelas, transaksi dengan berkelompok, bergrup lah istilahnya. Mudorobahnya, ini mudorobahnya bagi hasil. Bagi hasilnya di mana? Biaya iklan oke. Sabaraha biaya iklanna? Rp1.400 per bungkus. Biaya iklan. Anu tadina 1.400 per bungkus teh jang mayar Ariel, jang mayar artis, jang mayar TV, baligo, umul-umul dan lain-lain. Daripada dibikin ke artis nutos baleunghar mending dibagikan ke orang-orang. Setuju? Naon sababna? Karena di sini kitalah yang menjadi artisnya. Binatang film. Kita yang jadi artisnya. Nah, ini yang dikatakan hobi yang dibayar. Asik gak kalau hobi dibayar? Nges mah hobi dibayar. Hobina naon udud. Nya. Hobi ngarokok dibayar tah ieu. Jadi upami dietang 2.100 kali sabaraha tadi 180 sabaraha? Wih, nu saya ngitung 1.400 kali sabaraha 2.100 sabaraha? So, ame masuk akal 3.500 24.000 sabaraha? 3.024.000 3 juta namanya sadinten eta teh. Mantap. Kali 30 cobi. Masya Allah. Dia 60 juta. 90 juta. Eta teh artos. Real Kang ieu teh. Real dari mana? Ini. Dari Rp1.400 per bungkus. Selama ini kan rokok itu dia bayar artis bikin iklan itu menghabiskan miliaran yang menikmati segelintir orang, betul nggak? Betul. Bagaimana kalau angka yang sangat besar, 1.400 ini angka yang sangat besar karena hitungannya dari perbungkus. Bagaimana ini kita bisa raih? Kenapa? Karena akang-akang tos menggantikan artis, tos menggantikan televisi, bagian iklan. Kaditu kadia cuma ngobrol, ya asaan rokok we. Dijamin dedeyeun. Jadi ulah kieu manawi kanggo, mal payu jamin. Itu bahasa yang pesimis. Jadi nawisan rokok mah kedah kitu, kudah disugesti heula. Mun ente ngarokok ieu dijamin dedeyeun tah. Pokona mah rokok nu merek genep 778 lewat. Jadi dina otakna teh tos kaset langsung. Pasti rokok enak kan begitu bisa teh. Heueuh ngeuna kan gitu. Gratis heula. Ada gratis. Gitu. Bicara harga baru dibuka paradigma, kan banyak celahnya. Laras deh. Alasannya kenapa kita harus ngajak beralih ke Rotama? Banyak sekali alasannya. Bapak-bapak pasti ingin menghemat pengeluaran. Laras deh. Da teu karaos satu ayeuna anggapan 20.000 sabungkus sadinten.
Leuheung mun sabungkus, mun 2 bungkus 40.000 kalikeun sasasi. Ya. Ari budak hayang jajan melan di jewer heula. Bapak nu nyelap na kopea tah. Jang udud. Iya. Darasan. Jadi istilahnya tidak ada alasan lagi ya. Semua orang tidak dipungkiri pengen menghemat pengeluaran. Yang kedua, rokok tiap hari pasti dibeli tuh. Pasti dibeli. Karena pasti dibelinya itulah yang harus kita manfaatkan. Karena nu teu pasti dibeli mah jangan naon didagangkeun leres teu. Berarti hese dagang lagi atuh naon, da barang jarang dibeli. Berhubung ini barang yang selalu kita beli tiap hari, manfaatkan peluangna. Kabayang sa Indonesia sok perokok sabaraha juta tah. 1% we penduduk Indonesia pindah ka Rotama, insyaallah miliarder sadayana yeuh. Ya, naon margina da ieu teh program teh meh dibuka teh acan sataun. Karena kapotong ku PSBB 4 sasi kamari ieu kirang langkung neme optimalna 7 sasi. Total member teh acan seueur neme 7 ribuan. Jadi entong ningali kieu acuna da abi mah teu gaduh kenal anti ti dieu ari gigireun tukang ngararebul diarantepkeun. Ya, bertahap dari orang terdekat, nanti dari terdekat teh punya kerabat lagi, dari kerabat teh punya tetangga lagi, lalu oh namanya nyebar, asalna sentralna Darul Irfan, ayeuna mah seluruh pesantren Purwakarta, biasa gitu dong. Ya, kenapa? Karena produknya adalah kebutuhan. Yang terakhir masih hoyong kene jabatan anak. Hoyong. Aya namina kacab. Naon kacab? Kepala cabang. Teu kudu di pagawe bank wae jadi kacab teh. Di dieu jadi kacab. Bedana di bank mah kudu didasi, datang di poporose jam 6 kudu geus berangkat, sieun kaburu macet. Sore kudu nungguan heula beres audit kan gitu. Ya. Ieu mah teu kudu kepala cabangna. Biasa seperti biasa pakai kolor ngajingjing jejer teh. Hobi. Padamelan gitu. Sabaraha kacab kenging bonus pensiun? Rp700 alit tina perslop. Tapi dikali omset nasional sa Indonesia. Uyo, siapa arek dikumakeun. Bingung sok, siapkeun heula tempatna kau nyimpen artosa. Rp700 dari perslop dikali omset nasional dibagi aya sabaraha kaca. Eta nu namina pensiun. Ulah ieu mah giliran pensiun, penghasilan berkurang, arek we 5 tahun menikmati masa pensiun, kaburu dijemput ku malaikat di jero ieu. Rata-rata pensiunna usiana tos lanjut laras teu? Sok we ayeuna pertimbanganana pada pensiun kae geus kolot, pada pensiun ayeuna ngora keneh. Pertimbanganana yang memungkinkan kita bisa pensiun muda, pensiun kaya, wasilahnya program seperti ini. Karena tanpa melalui sistem mustahil itu bisa terrealisasi. Percaya nggak percaya, aya teh tukang ojek jadi miliarder. Teu aya, tapi nu gaduh gojek jadi menteri. Terus tuh. Kenapa? Karena adanya sistem kurang kepikiran teh aya aplikasi Gojek. Henteu. Ayeuna nu kaya raya saha? Menteri. Kenapa? Karena dia berusaha mencari tahu bagaimana jadi seorang tukang ojek yang kaya raya. Ayeuna tinggal akang-akang bagaimana mencari tahu bagaimana caranya supaya tukang udud bisa beunghar. Gampangnya. Aya sistemna teh kudu ngemut deui. Beres. Tah gitu. Masih keneh hoyong bonusnya? Hoyong. Aing sieun teh garabung hanes dijelaskeun teh. Gabung. Elah ya, upami teh gabung teh bahaya ya. Saksina pun guru ya. Bahaya ya. Atos gabung. Cung acan heula mana? Nu acan ajeng can gabung. Jujur. Ayo, nu can gabung jujur. Ayo. Jujur. Acan gabung, jujur. Engke dibere rokok. Dibere
Learning by doing saja ya, kartos learning by doing. Ya tadi na uku dulu jen aya. Jadi sambil berjalan, sambil memulai kita belajar. Ya, da kabeh ge henteu ujug-ujug pinter. Akang oge teu ujug-ujug jadi kiai, baheula jadi santri heula. Diajar heula al-kalam upais lelenya. Gitu. Tapi tukang ngeliwet. Gitu. Jadi learning by doing saja, bergabung sambil belajar supaya tahu lebih dalam. Karena kalau sudah tahu lebih dalam, posisi reseller bisa mendapatkan sepeda motor harga 15 juta. Kalau sudah tahu lagi sistemnya lebih dalam, posisi supervisor kenging mobil 150 juta cash tanpa nyicil mau diudak-udak kolektor. Iya mah ya pakai mobil cenah karek 2 bulan bisa dijemput. Gratis sih dia nya. Harga 150 juta, mangga merekna mah bade BMW, bade Mercy, bade Lamborghini mangga. 150 juta. Posisi manajer di pasihan mobil Pajero sareng BPKB sareng modal janten stock center 200 juta. Posisi manajer. Sistemna kumaha? Engke we ieu gican gabung ah. Ya. Pokoknya ieu mah bejane unggul heula. Posisi kacap, urang benar-benar pensiun. Naon? Di pasihan mobil Toyota Alphard harga 1 miliar, rumah na mewah 2 miliar, sareng modal kanggo nikah deui tanya. 2 miliar rupiah kanggo modal usaha. Total di posisi kepala cabang urang kenging pensiun totalnya 5 miliar. Hanya dengan mengawali orang dari pribadi, mengawali dengan cara pindah ngarokok heula. Ulah berbicara rota maka batur lamun orang masih kene udud buatan si Bunhau. Nya di kabatur ngomong rota mah di ududna si Bunhau kene. Tahu cak jahe lagi. Terus? Siap? Siap. Awali dari diri sendiri, awali dari hal yang kecil, jangan melihat dulu gunung yang tinggi, saling kaki acan jalan. Terus? Itu, engkena wegah ningali na kaluhur alah nepi moal ka puncak gunung. Urang lagi dihanapkeun nih. Tungkul we jalan mulai salengkah, 2 lengkah geuning geus di luhur. Terus gitu? Nah, gitu. Ya. Itu bagian daripada sistem yang dikeluarkan oleh PT Dwi Sukma Mitra Rotama. Ya. Peluang sudah ada, nggak usah banyak mikir, da ieu mah sanes ujian. Emangna ujian banyak mikir, Mau naik kelas. Ayeuna mah teu ujian ge naik kelas. Ya, Lulusan corona. ayeuna pikiranna kieu we, urang saminggu ngarokok saeb sabaraha, ayeuna alihkeun we heula kanggo ngarokok saminggueun beser keur saslok. Daftar jadi member, rasa? Aya rugalna teu? Henteu, rugina teh paling lamun aya ngasaan. Tapi kan ayeuna mah aya mangpaatna, mere teh bari promosinya. Ya. Hari kemarin mah mere ka batur ngadon beak, tau mah diabur lintu. Rokok diabur ludes. Rasa? Ayeuna mah ludes kieu teh naon, Kang? Dijamin da isukan nanyakeun deui, ngeunah euy rokok kamari. Oke, lah mau lihat udah, nama dagang orang teh kan. Ya. Terus peluangna tos aya mangga. Kantun di emutan tong seueur teh ngemut, pilih kalaleban. Ya, pilih kalaleban. Gitu. Insyaallah khususnya di dia di Darul Irfan panginten abdi ge alhamdulillah tiasa kasambung deui. Kamari sababaraha taun paling abdi ngelol hungkul ka dieu. Gitu nya. Ayeuna kasambung deui mudah-mudahan abdi atuh kakait di dieu tiasa ngiring rutinan pangaosan. Amin. Setiap pangaosan sasihan urang ayakeun riungan kieu. Siap? Siap. Tugas akang mah cek we ajak tukang udud ka dieu ajak ngaos. Ya, ajak kebaikan. Lamun mu masa kajidahnya diajak ngaji mung gitu. Ajak ngaos tapi di uruhan udud gitu di ditu sabatang lumayan. Siap akang-akang sadayana? Kalau resan pangarsa di dia ngadukung putrana terus janten stokis mangga bilih bade daftar gabung balanya ke beliau nya bilih akang-akang di daerah masing-masing di rumahna bade muka stokis mangga peluang aya minimum belanja 5 juta rupiah
sudah bisa jadi stokis mendapatkan harga di bawah harga member. Harga member itu murahnya. Harga member itu murah. Kalau stokis lebih murah lagi. Kumaha cenah Ustaz Eli kasaingan teu moal atoheun waya. Atau naon da omsetna mau lompat ke mananya? Nah ini tahun yang diwae. Jadi aya pesaing teh moal panas hate, moal panas ceuli di dieu mah atoh. Aya nu sukses atoh. Gitu. Kartos Bapak-bapak sadayana? Insyaallah. Atur punten abdinya, abdi mah da kieu malum lah. Orang galunggung mah ngomongna teh sakat camplung teh gini. Bikin pada itu maros Pak. Oh, mangga pilih pada aya nu pada itu maros. Pangersa tuh pilih pada itu mah. Ya. Di Bulan? Anu tos berkembang Cimahi kadasan anya di Cimahi parantos aya stokis tiasa diuningaan masuk di engke teh lebet kana akun dina handphone aya daftar stokis. Bandung Barat. Pangersa bayang stokis di Cimahi sabios. Di sae pisan margi di Cimahi teu acan seueur. Anu kaetang rada seueur stokis mah Purwakarta, Sukabumi, Bandungna kabupaten, sanes Cimahi, Cililin aya apa ngeunin? Acan. Tapi member mah tos aya di Cililin. Kalaresan ti grupna Pak Haji Nasor. Jadi ya. Jadi masih kena kosong Pak. Sa Indonesia teh neme member teh neme 7.000. Sa Indonesia penduduk Indonesia teh aya sabaratus ratus juta. Jadi 7.000 mah neme sakelurahan. Ya. Neme sakelurahan ieu teh nu gabung teh. Jadi peluangna ageng. Ulang ngantosan booming heula karena nungguan bukti. Kayak urang mah ningali heula bukti cenah. Geus rame ka karet Dan pangersa menemukan di Cimahi itu dapat ka pangersa sebenarnya. Oh, stokis. mun biasa. Jadi tong ngantosan rame. Ngantos rame mah hese. Mumpung can rame, ramekeun. Di saat sudah rame, cicing. Geus tinggal cicing tos rame mah nya. Beda Kang sareng sales, aya di dieu mantan sales rokok. Saya Bilih ayahnya ulah kasinggung. Sales rokok kan nyanak produk anyar, merek rokok baru ngagedoran tiap warung. Lareseu. Nawisan dengan melobi sedemikian rupa. Terus berjuang eta si sales teh. Begitu tos rame booming, eta sales ngaleungit teu. Ngaleungit tadi kamanakeun di talapung da rokona geus rame. Paling oge muncul deui teh naon bawa nu anyar deui. Terus akhirnya bagian berjuang. Terus nu kamari rame booming eta kumaha kan jasa manehna aya. Anu mempromosikan di awal saha? Sales. Begitu udah booming gigit jari. Harus dengan adanya program seperti ini terjawab sudah keluhan daripada sales rokok. Karena di saat Rotama belum ramai silakan Anda perjuangkan, di saat sudah booming Anda tinggal duduk diam saja. Karena royalti akan mengalir terus. Ya. Jadi untuk menjadi supervisor manajer kacap tidak perlu bawa surat lamaran, cukup we ngalamar ke 200.000 selesai. Harusnya gitu, segitu ti pribados ngapi atur punten nya bilih aya tutur saur nu kirang merenah. Bilih aya bade naros sambil santai ya, Bang. Nya bade anu teu maros, bade gabung kumaha teknisna Ustaz Eldi tos paham insyaallah. Intinya bilih bade ngayakeun di daerah masing-masing, insyaallah tim leaderna engke dikintun. Di dia aya pada sepocoy. Tah, yuk. Senior. Asalnya tukang muter-muter baut dah. Ayeuna mah tos pinter nya. Mal aya lirena. Hatur nuhun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruby Waktos